Menurut aing jomblo itu tidak hina nya. Karena menurut aing jomblo itu adalah cinta yang tertunda. Urang mah jomblo teh lain tepayu tapi urang mah sedang mencari wanita yang terbaik dan sempurna. Emang sih jelma mah eueuh nu sampurna karena yang sempurna itu hanyalah rokok. Kieu we aya nama ye, mane pilih, mane mendingan jomblo atau mendingan boga kabogo tapi kabogo mane bebentukanna jika tunggul kalapa. Nah, jadi apabila mane seorang jomblo terus diele ku babaturan mane anu henteu jomblo, maka mane kudu nempo banget kabogohna babaturan mane. Apakah kabogohna gelis atau bututnya? Lamun butut mane tinggal elek balik we. Tapi lamun banget kabogohna gelis, nya eta mah tarimakeun we wayahna ku mane. Berarti eta banget babaturan mane leuwih ganteng ti mane nya. Tah kitu. Terus urang sok geuleuh kan nuker bobogohan keur mesra-mesraan sok diposting we hayu kana Facebook naon paedahna euy. Pan urang nu jomblo jadi panas hate euy. Pokona mah keur mesra-mesraan di-share kana sosmed keur bobogohan anniversary di-share eta nepi ka ngalamar di-share nepi ka kawina tah anjing di-share tapi ari giliran malam pertama teh di-share kan aje nu kitu teh nya apal teh aje naon anjing atuh euy. Emosi anjir. Please. Hentikan. Cik atuh euy, keur malam pertama teh keur tutumpakan teh videokeun semenit 2 menit mah. Pan aing teh hayang neuleuh meureunan penasaran. Ih, sia mah ampun nya. Terus aing boga carita ya, basa aing keur di Pangandaran nya. Aing teh dititah ku sebuah pasangan dititah pangmotokeun mereka. Bayangkeun aing nu jomblo titah moto anu teu jomblo. Terus eta pas keur dipoto teh anjing, mani mesra-mesraan, mani pepelukan bari pacekel-cekel bobogaan, mani mah mereka mah teh apal aing teh sebenarnya mah nyeri anjing, nyeri aing teh. Nyeri paranas, nyeri hate nu puguh mah kabita. Itulah kisah urang nya. Geus lah sakieu we. Selamat malam, saya Apil Juragan Cilung.